أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. الله أعلم بمراده فبما نقضهم مكاثرهم وسبب نبوبار بني إسرائيل ما زائدتن أتي معنى إكو زائدن ميثاقهم إيم برجانجيان بني إسرائيل لَعَنَّهُمْ مَكَنَ لَعْنَةِ نِسُنْ أَتُمُمْ إِنْ بَنِي إِسْرَيْلَ أَبْعَثَهُمْ أَنْ رَحْمَتِنَا تِجَسِنَا دَوْهِ إِسْرَيْلَ أَتُمُمْ إِنْ بَنِي إِسْرَيْلَ سَكِنْ رَحْمَتِ نِسُنْ أَتُمْ وَجَعَلْنَا لَنَنْ دَرِ أَكِنْ نِسُنْ أَكُمْ قُلْبَهُمْ إِنْ بِرَنْ أَتِنِ بَنِي إِسْرَيْلَ قَوْسِيَةً إِنْ كَنْ أَتَوْسْ أَتَلِيمُ كَنْ تِجَسِ أَرَنَنَا lemes yang dulu likobulil imani kadena ima iman yuharifun al kalimah halin arobah ya mani isoi kira-kira kalah kada gitu Taurat ikan tetap di dalam kitab Taurat finati Muhammadin nyatanya sakin sifat Muhammad wa gairihi lagi Muhammad mawadihi saking pirang-pirang panggonane alladhi wada'a Allah alaihi kang wis nelehat kalim sapa Gusti Allah ingat salati ayu badiluna utegese ngganti akan ya Bani Israil wa nasulan pada lali ya Bani Israil taraku tegese ninggal ya Bani Israil hawad dungguman nasiban tegese dungguman mimma yukir tetai saking barangkang dehe ya Bani Israil umiru tegese ning parentah ya Bani Israil bihi kalawan mabdi taurati dalam kitab taurat nanti ingkang jeng Nabi Muhammad wala tazalulan wala gingsir gingsir sira Muhammad khitabun li Nabi yaitu khitab kedua kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tabbali hu mendengok sira tuz tegese sira ala khot khianat khianat integrasi khianat minhum sakit bani Israil nabdillah diwa gairihi kalawan ngabubar janji wa gairihi lan lian di illa qalila minhum angin mestiti saking bani Israil liman aslama saking wong kang mandi Islam yang fa'fu maka ngehampura sira akum saking bani Israil wasfah la ngabalir sira
Inna Allah yuhibbul muhsinin yuzadduhun ya Allah ikum demen ya Allah imam kang gawe peci kabeh wa hadza mansukhun di ayat sayyid lan utawi kila fa'fu anhum iku kang jan salib ya ya di sayyidi kalawan urang keur nyaritakeun mengenai tentang Bani Israil anu buang kawara. Bani Israil anu biadab. Bani Israil nu teu daek tunduk. Bani Israil nu teu daek nurut. Teu daek manut ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulah aneh kurang kuari memandang ngadengi tentang Israel nu sakitu buang kawara. Geus disebutkeun Israel adalah Amerika kecil. Eta Amerika Amerika teh buang kawara luar biasa. Moal nurut lantaran ti baheulana ge teu nurut. Teu manut embungeun nuturkeun Kanjeng Nabi Muhammad. Itulah orang Bani Israel. Besi kurang puas Kanjeng Nabi menyikapi tentang orang Israel, Yahudi terus berpangkat ke Kanjeng Nabi. Yahudi-Yahudi terus memusuhan ke Kanjeng Nabi. Membuat kelompok-kelompok, membuat aturan-aturan sendiri. Anu terus bakal ngelawan Kanjeng Nabi. Besi kurang puas. Allah mere dongeng heula. Bani Israel di zaman Kanjeng Nabi Musa alaihi. Abeh tenang Kanjeng Nabi, abeh tentrem Kanjeng Nabi. Horeng urang Israel teh lain kiwari bae. Baheula zaman Kanjeng Nabi Musa ge horenganan terurut ka Kanjeng Nabi Musa alaihi. Hanya sabarapa persen. Tidak 10 golongan, hanya 2 golongan menuturkan ke Kanjeng Nabi Musa alaihissalam. Berarti 10 menuturkan. Masya Allah, luar biasa. Itu paro-paro na acan, itu seperti lu na acan. Tak iya saya luar biasa. Itu sapa rapat-parapat na acan dari malah. Maka begitu Kanjeng Nabi didongengan. Kugusti Allah melalui malaikat Jibril alaihissalam. Tentang keberadaan orang Bani Israel. Atau Kanjeng Nabi tenang. Atau komo kuari. Tadi zaman Kanjeng Nabi teh ngebakar luar biasa ke Kanjeng Nabi Yahudi-Yahudi teh. Nah kuari. Nanti 1400 tahun. Cacakan bahulah ke Kanjeng Nabi. Cacakan bahulah ke para sahabat. Sakit itu ngebakar juga musuh anak-anak. Atau komo kuari. Ulah aneh. Numanta kiai-kiai nusok mararaca kitab tafsir. Maraca hadis Bukhari di dalam sejarahna ai diperjuangkeun ai panas mah panas bae panas lantaran ngarusak agama anak ketika tak maca sejarah Bani Israel membangkangna jeung musuhan ka Kanjeng Nabi kuari urang oh atuh boro-boro ka urang cacakan ka Kanjeng Nabi jubus kos itu tuh komo ka urang urang mah di kiai teh lencang Allah di kiai-kiai teh ku bupati dikiaikan telantara nurut ke bupati dikiaikan ke bupati lu kiai beneran maksudnya dikiaikan tak ustad sote lantarannya lah jadi tim sukses tak di ustadkan nurut tak di ustadkan jeng dikiaikan sote dimamakan lah lain ku Allah tapi ku makhluk satu pudar sama kos gitu mah iya ku hari teh lu udah segalawan Israel potongan-potongan anu borel ku sekarang itu tak kiai-kiai tim sukses pasti gitu. Komo kiai bangsa tukang ridit mah. Kiai tukang ceramah eueuh ti dituna kudu luhur agama dileungeun nya. Eueuh. Pan kiai ekstrim amat, aing mah ekstrim. Beneran ka kiai tukang ceramah teh ekstrim lain nalagaan, lain ngaluhurkeun agama Allah sama demi Allah lain. Kok bisa make demi Allah deuleun nu ngaluhurkeun agama mah Syekh Nawawi Tanara. Syekh Nawawi Tanara ti Mekah ngarang kitab ka Mesir tak neangan percetakan kapanggih didinya canggih tak kapanggih ceki Nawawi teh dina sejarahna dina manakibna mangga tak teh heula abdi mah bade mulih bae ka Mekah
balik ke Nawawina ke Mekah begitu ditase begitu hebat luar biasa. Cetak dan bisa dicetak dijual tak kuluhulah perusahaan. Lataran geus kasugihan diteangan teh Nawawina. Di Mesir teh aya ke Mekah geus kapanggih lantaran dituduhkeun. Ya itu nu ngaran Nawawi mah tetep bae teh Nawawi. Lain teh mah buat lain nu abdi teu ngaku lantaran embung dunya mah ta eta ngaluhurkeun agama. Teu ngaku datang ka maot. Teh Nawawi mah lain teu ngaku lain buatan manehna terhadap eta tah teu ngaku teh beuki dibere imbalan embung jasa. Lantaran cukup aya nu mere imbalan mah Allah Subhanahu wa taala. Nyana cak itu ngarang teu hayangan dunya urang kuari ngan saukur nyampaikeun doa kudu make target tolos. Nyampaikeun doa kudu make target goblok beureunan. Dek luhur di mana agama? Lumantak aing mah make demi Allah kada tah deureuh sejarah tah. Terus ya mah macaan majalah bae sih goblok. Baca sejarah Syekh Nawawi manakibna coba tak masya Allah embungeun Syekh Nawawi mah dibayar teh embungeun luar biasa teh aya jadi aku punya anak urang nyampaikeun sapina hayang dibayar pan ondo eta oh batu jauh amat tah ieu mah keur carita ngagungkeun agamanya Syekh Nawawi mah penceramah nu kuari teh dibayar we dibuleudan moal kadinya teh aing sampai paeh dia atawa bayar leutik tolol meureun ieu singgung gua ing sia, awas ya. Dek agung kumaha agama, dek luhur kumaha agama, janyana lagi lain dek ngembangkeun agama, dek ngembangkeun dapurna supaya ditingkat. Dek kumaha, aduh, mau beres. Mau komo, nu make target-target kok kitu mah lain ngagungkeun agama jasa sama kok kitu mah. Ngan, antepkeun bae pangrame bae hitung-hitung kok koprak bae. Asal esora anda tak koprak. Ini gitu kan, koprak, bay. Eh kotok tu dah ikut ini, tokan punya nala ini koprak kan, dibalas tu, wah. Ini bahulah. Sugan bay tak aki ayat, penceramah yang kayak dibalas tu nasi nama. Koprak mana? Tak koprak kata, koprak kata. Saya pernah jalan angger bay, marah rabok, ngeridit. Ah tu dibalas kan, gaya ke masyarakat, gebrus. Koprak tu beres, itu harus tak koprak. Saya jago ingatkan ini bay bahulah, pandima kula ini emak saya. Jalan kotok lek kobrak. Jalan kotok kobrak. Bunyinya gitu, Mas. Eh kotok goblok gak cara gak cara terdaikan. Idiot dibalasun. Wah. Ini bangsa kiai penceramah kok kobrak kok kos itu. Asana di Baralangkeun. Leuleutikana ku bupati ke Sibalang. Cokot ku bupati. Cokot calon bupati calon gubernur. Jadi kok kobrak sia. Ayo, waktu ngomong harus siapa? Saudara-saudara. Mantas dicap berkurus harus jadi bupati jadi gubernur di Balangkeun dia tokoh kopraknya kali itu burus bupati tadi pakai masyarakat tadi ambulan cak bupati kok koprak mah jadi picit cak masyarakat dia bentak nih mah dia main gitu bare cak kiai gitu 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 ge tetep ae itu mah jadi iya Bani Israil Bani Israil Bangkawara nudek ngalawan Bani Israel teh kiai potongan urang moal menang lamun baheula urang ngalawan penjajah menang deuleuh figurna di dieu Ki Ahmad Hairun anti dunia itu Syekh Hasnawi anti dunia Kiai Abdul Karim anti dunia Kiai Ahmad Fatih anti dunia yeuh ulah macan secara nasional se-Indonesia ka karakter Banten doang ge anu berjuang teh anti dunia nu kuari boro perang ye perang ah bae mun teu dilucutan di datang goblok jasa ka kiai tolol jasa ka kiai lanjut kiai na aya di dieu luhur kumaha agama masya Allah atak beki acur ge kuari teh ya Allah. Ya ai kitu mah di bere masalahna berangkat mah ulah aya omong target. Itu tah konsepna deuleuh Syekh Nawawi. Oh bo Imam Ghazali mah tameuleuy leuwih ieu bae ulama urang Al-Bantani. Urang bahanten pan Syekh Nawawi mah masyaallah nu boga minantuna tah urang kapunggung cina jihun. Eta teh panjenengan nama tukang nulis katibna tulis pan geus ge Syekh Nawawi mah pan make rumus mun dia sulusot mun dia bagi jin
Namun eta ya rumus-rumus, orang mah maca rumusnya kayak mau bisa. Eta katibnya berarti jago katibnya tak kina jihun. Yes, mulit jadi jantet dan sulam. Menang sepue, ditanya nge beres, minta. Ya mau tulis tuh bisa lagi. Carekan, jadi toha. Teka luar-luarnya, tanya gende, beres, minta. Carekan, carekan terus. Eh, lain-lain sulam. Non garang-garang sapinah, termasuk sulam. Menang ngarang di Madinah ke Mekah teh, di Mekah ke Madinah teh rumusna ditulis ku kina jihu. Geus 5 poe can anggeus keneh bae. Dicarekan, cek Syekh Nawawi teh ka binantu atuh sia aya hayang bisa nulis mah ulah ngadahar anu nyawa. Pantang lauk atuh sia. Pantang lauk ka 40 poe mentek di Banten mah aya pantang lauk. Aya endog mah teh naon jadi lauk mah. Abi cerdas. Allahumma ya alimni ila gada wa yang mubinu ila gada saya tetap doa nafara di pantang lauk tak becerdas 40 kue ulas ada har bangsa hewan-hewan ini dia sangu jeng uya uya negas itu menang di bawangan itu uya na di bawangan maka di tuna tungke katuna di dagingan ulah gitu 40 kue beres 40 kue pantang lauk rada cepet masih kene angel kene bae cepet jangan rada angel kene bae siapa diberi cincin bang Gusti Nabi tak pakai cincin dipakai cincin nulis sorangan bari perem nulis sorangan cincin aja tak masya Allah itu kita contoh luar biasa nulis sorangan tuh bilangin sama Gusti ya karomahna Syekh Nawawi tanara lain lalagan. Lain lalagaan anu lempang tadi tutuh di tanah raka dia kamau lempang begitu lempang pasti keresek teh ayah pondok pasar kan loba santrina cak etakina jihun di cerohan teh aing mun santrinya menyaloban nya cina pinter beren bisa karena bisa ngaji pada tawel gue tenawe ulah boga ada pikiran bos itu jantung gue bisa ngaji di dinya eta di cerohan teh kaya hoa di cerohan teh kerepet atau cekina jihun aing gue dukung wabi ya Allah ya Rabbi. Luhur agama dicekel ku Syekh Nawawi mah kumalandang kitab da di mana-mana. Naon eta? Sinar ikhlas anu luar biasa. Jakwari ge rukun wudu na mah sarua anu disampaikeun ku Syekh Nawawi teh eta. Milih sapinah teh rukun salat teh eta sarua bae. Disampaikeun ku urang, urang mah teh bersinar atuh hayang dibayar. Lihat di mana bersinar yang dibayar melepaskan tina dunia. Aing mah agama bae hiji takarak Israel ge ujianna moal kuat teh. Cirina ieu Osama bin Laden ku ikhlas-ikhlasna lain ikhlas lalagaan Osama mah. Sebab seluruh kekayaan anak tata jang perang Osama bin Laden mah. Yeun ku ari kelompok usaha disebut PT Bin Laden. Eta teh 1% untuk menggaji, 1% untuk haram, 8% untuk perang. Teuwis jang nyana. Lain lalagaan emang ku bae kitu. Lumadak diteangan ku Amerika ka mana-mana. Make satelit asal da dicomot ke eueuh. Eueuh, eta teh bisa ka kitu ku bae sindarna luar biasa. Sieuneun Amerika teu meunang di Indonesia ngomongkeun Saddam Hussein. Menang di Indonesia ngomongkeun Osama bin Laden keterlaluan, wah beusi raresepeul. Urang mah dikiblatkeun ku pemerintah urang mah supaya ka Bill Clinton, ka Bush, Obama, mama. Kudu ka dinya dipaksa. Ya teu dipaksa ge urang mah geus nuturkeun itu bae secara praktis mah. Ari masing-masing nama tu jama raja kurang atuh. Bertentangan. Atuh ngeut bae. Berarti atuh hate maka Quran, ajasan atuh ka Obama. Geus bae itu lantaran Obama na jauh di Amerika atuh SBY. Atuh geus bae kok gitu. Lantaran SBY na eueuh jadi dia mah aya Pak Ismet. Ismet eueuh atuh sama. Lah hate na mah goblok. Ai dia rebet nuhun. Kos gitu tadi. Dan barang diberet, tek banget. Mau bener deh gede, barang di gede, wah tuh. Ngerendeng, biasa. Nges baik, jadi akur baik tadi tuh. Kok orang tuh bertentangan. Tuh, iya Israel teh pembangkang anu luar biasa. Jadi, nurut ke Kanjeng Nabi.
dibere sejarah zaman Kanjeng Nabi Musa supaya Kanjeng Nabi teret tepati rosak deui. Ya bener teh. Begitu geus dicaritakeun di zaman Kiaoj kamari, gorenganan Bani Israel makos itu dina kitab Taurat geus diinstruksikeun, kita nurut ka Kanjeng Nabi, jaga ning geto. Awas, na kitab Taurat geus diawas-awas. Engke bakal aya Isa alaihissalam, kangeus bakal aya Kanjeng Nabi teh moal kebal sama teu tutupna aya Nabi Ahmad, yakni mim ba'di ismu Ahmad. Bakal ayah berkolis garan Ahmad Ahmad kene Muhammad eta tuturkeun sifatan-sifatanna dina kitab Taurat geus dijelaskeun timimiti kulitna socana cepilna pangambungna lambena waosna dedeg pangadeg jeung sajabana kemudian dina hal-halna tingkah-tingkahna dakwahna teh kieu-kieu eta dina kitab Taurat teh geus dijelaskeun nyana harita sumuhun-sumuhunan ka Kanjeng Nabi Musa. Mangga abdi bade nuturkeun, mangga abdi bade nurut, disampaikeun deui ka bawahan, sampaikeun deui. Jol Kanjeung Nabi, Tauratna masih berkumandang. Dibaca kunyana, jol Kanjeung Nabi tetep bae teu iman ka Kanjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeung Nabi Isa nyaritakeun, awas, setelah ini akan ada nabi akhir zaman. La nabiyya ba'da. Tidak ada nabi setelah Muhammad namanya, Ahmad namanya, Yasin namanya, Toha namanya. Jadi ayah-ayah kan tangaran-ngaran apa ya, tak? Mantap sih ada orang kayak, besi kapangnya di Cikupa, Toha. Iya, itu namanya Toha ya. Iya, itu diceritakan ke yang lain sama, Mang Toha tukang laut sama. Ima Toha nu ayah di Al-Quran, Yasin, Al-Quran, Il-Hakim, Toha. Dan lain-lain sebagainya. Nah iya, lu jelas sama adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina kitab Injil geus dijelaskeun nyana baheula teu nurut janji ya geus beat ka Kanjeng Nabi Isa bakal nurut ka Kanjeng Nabi Muhammad nuturkeun paheulana sebab kami mah nu dibere kitab Injil ceuk ahli Taurat Yahudi ngaranna kami bakal nurut bakal nuturkeun paheulana iman kami ngataran kami mah geus dibere kitab Taurat. Aibatur bencana dibere kitab teiman ge caknya rata patut kami bagus dibere turunan di kitab Taurat. Di kitab Taurat lengkap sifatan-sifatan Kanjeng Nabi. Segala rupa ayat kami bakal yang setia diucapkan punya. Cok Kanjeng Nabi. Diajak ke Kanjeng Nabi. Justru nyana panggelana membangkang ke Kanjeng Nabi. Nyana panggelana ngalawan ke Kanjeng Nabi. Nasrani jeung Yahudi pagelana anu nyatuan ka Kanjeng Nabi. Nu mantap. Wa bima naqdihim mitsaqahum. Maka kulantaran ngabubarkeun perjanjian baheula nurek iman nurek nuturkeun nurek tia ka Kanjeng Nabi boh Yahudi boh Nasrani. Tapi geuninganan nyana teu daekeun urut ka Kanjeng Nabi endahan pangheulana ngabubarkeun perjanjian pangheulana membakang jeung teu nurut ka Kanjeng Nabi la'annahum kami nu agung ngalana ka manehanna ka Yahudi jeung Nasrani Bani Israel khususna ab'adnahum an rahmatina dijauhkeun tina rahmat teu meunang rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Hiji kadua wajahna qulubahum qasiyah dijadikeun ku kami hate-hatena Bani Israel teh Yahudi-Yahudi teh qasiyah tamat witeas batan batu. Batu mah digempur ku urang beulah nya nama leuwih teas di batan batu. Qasiyah tamat anu luar biasa la talidul qabul iman. Eueuh bae. Kalelesan kecelakaan jang nerima iman tersayangin iman sama sekali teras jadi dilaknat tugas ya Allah dijauhkan kena rahmat nomor kedua dijadikan telah sampai nasedai kena rima karena iman Masya Allah baru karena akibat ku teras-teras na hape eta kitab Taurat yang kitab Injil yu ayah dininya urayan-urayan Kanjeng Nabi urang segala rupa ayat dirubah punyana yuharifunal kalimam mawadi'i
diraroba punya nate, iya urusan-urusan kalam-kalam bahasa-bahasa dina kitab Taurat. Anu nyaritakeun Kanjeng Nabi Muhammad, nyaritakeun sifat Kanjeng Nabi Muhammad, perjanjiannya na bakal lurut ka Kanjeng Nabi Muhammad, bakal setia ka Kanjeng Nabi Muhammad. Yuharrifunal kalima, kunyana dirubah teh bahasa-bahasa nu aya dina kitab Taurat teh dibedakeun. Mawadi dina tempat aslina, nu kata dina Kanjeng Nabi teh dina segi kulitna teh abiat musarrafan bi humratin, putih kabereum-bereuman, tah dirobah kunyana yuharrifunal kalima, endahan putih bae cek nyana Kanjeng Nabi Muhammad mah lain semu beureum. Nu kata dina buukna teh ieu adalah galing muntang bagus ngombak, dirobah kunyana garing merengkel. Merengkau tetan gitu dirobah. Wata Kanjeng Nabi mapan rata luar biasa. Kemudian semua jarang-jarang di mana-mana. Jemujeng Kanjeng Nabi merepet siga berlian. Kunyana dicaritakeun huntuna teh rada pararanjang saya ditolong orang Yahudi goblok jasa. Dirobah bae sagala rupana dirobah. Lamun Kanjeng Nabi dina pangambungna teh ieu adalah rada panjang-panjang, gaya bengkung bagus tiap anu neuleuh teh resep ka pangambung Kanjeng Nabi. Kunyana dirobah jadi panjang beneran, eueuh bebendulan di dieuna. Dirobah yuharrifunal kalimat. Kemudian kabelah dieuna dirobah tingkah-tingkah Kanjeng Nabi teh jeung sajabana. Nah ieulah yuharrifunal kalimat mawadi nu mantak. Aurat nukwari, aurat muharab, akhrib kategis robah. Injil nukwari, injil muharab kategis. Munyana maca injil bahasa-bahasa asli, niscaya bakal iman kakang jenis. Nasrani maca injil lu asli, bakal iman kakang jenis Nabi Muhammad. Yahudi baca aurat lu asli, nuntuh muharab kategis tahrib, bakal iman kakang jenis Nabi. Tapi di Al-Quran jelas-jelas, yuharribunan kalimah mawadi. Nyana teh narubah-rubah narukareka dina kitab Taurat keberadaan Kanjeng Nabi teh dibeda-bedakeun dirubah kitu keneh dina kitab Injil dirubah kunyana. Nah ieulah akibat dari kekerasan kateuasan hatena Nasrani jeung Yahudi khususnya urang Israel pasti itu. Mata geus moal bisa urang ngalawannya supaya tunduk iman moal bisa maning dilawan terus cara Taliban sampai mati. Pokoknya paes sorga bisa gitu baik. Mual eureun urang Taliban mah terus bae perang nyana mah ngalawan Amerika. Geus hidup itu untuk perang titik. Nyana mah jeung seurikeun ta ka Islam teu teu perang teh geus teu. Begitu tos neuleuh ka Indonesia. Tiba ngeridit apa-apa aduh gitu. Enggak ada. Nyana jeung seurikeun mah ka kiai-kiai Indonesia teh jeung seurikeun. Terus ngeridit geus. Perang. Al-Islam ya lu wala yu'la ala perang. Titik nggak baik kan? Boga naon pakai perang, harta pakai perang, tanaga pakai perang, otak akal kapiter pakai perang, tali senjata pakai perang, ujian anak pakai sorga segitu baik di sini, ya di kebal-kebal gajah bakal pakai mas, jaknya nanti di kebal-kebal gajah bakal pakai mas, terjadilah di Irak perang, kamari penataan makam, ya Allah ya Rabbi, dunia menyaksikan orang yang mati syahid ternyata belger, ternyata seni. Tercengang orang Amerika, tercengang orang Belanda, tercengang orang Inggris, orang Jerman, multinasional tercengang. Kok jasad bisa ararutuh gitu di Irak? Eta teu paes jelema nu memperjuangkeun agama boro perang di medan laga. Cacakan kiai nu boga ikhlas paes gali kuburanana coba. Gali kuburanana moal bae datang ka acur antara naon asal ikhlas ngembangkeun agamana. Tapi lamun anu proposal buruk. Buruk kiai tinggal kiai di jerona buruk kiai proposal. Ji ge kumaha deui? Masyaallah na ieulah kusabab na bubar karya Bani Israil kana perjanjian setia nurek nurut ka Kanjeng Nabi na. Tah ieu teh dibalukarkeun ku Gusti Allah la'annahu dilaknat ku Gusti Allah jauhkeun tina rahmat wa ja'alna qulubahum qasiyatan. Dijadikan hati anak tahu telah alabatan batu anu akibat dayu harifunal kalimah mawadi jiraroba punya bahasa-bahasa kitab Taurat tidak tempat keaslian anak di samping itu
wa nasu hallam mimma wukiru parohonya naringgalkan karena bagian tina nu diperintahkan ku Gusti Allah melalui kitab Taurat ini tibai Muhammadin nyata tidak nuturkan ka Kanjeng Nabi di pohok-pohok ilmu ya anu tatadina kunyana dibabaca, diamati, dibaca, ditelaah, dipaham. Oh, luar biasa. Kulantaran dendam ke sumat Kanjeng Nabi dipohokeun maksiat, beuti poho maksiat, beuti poho maksiat, wa tasuhadzon paroho ninggalkeun. Ninggalkeun karena ilmu anu geus jadi pitutur dina kitab Taurat, kita nuturkeun ka Kanjeng Nabi. Poho bae. Tidak kitab Injil kita nuturkan ke Kanjeng Nabi. Bobal akibat tahun. Seetik, maksiat. Membangkang. Pada puncaknya, otomatis. Membangkang total. Tidak seetik. Nanti cek Ibnu Mas'ud. Man gitu. Man asok tahajil manu maksiat. Bakal nak ngekekan itu nak maksiat. Bakal kok. Wa man aso saja lah manu maksiat ka Gusti Allah nasia bakal poho mungkin ka dituna bakal poho ilmu teh setiap maksiatna 1% poho ilmu 1% maksiat 2% poho 2% maksiat 3% poho 3% terus tergantung kana maksiat terus bae poho bae terus aya di bahasa Ibnu Mas'ud kene man nasia bil ilmi man nasia ilma eta teh sababna bil ma'as sahaja lemah anu poho ilmu eta teh disebabkeun ku maksiat sarua kene maksiat eta maafkeun pohon mantak cek kitu Imam Syafi'i sakautu ilawakiin suahibzi mama abdi teh kunaon ieu pohoan bae cek Imam Syafi'i teh ka guruna abdi teh mun nalar poho ilmu teh poho bae cek guruna imam wake atuh bungan maksiat bae moal bisa ilmu nempel di hati anjeun lamun anjeun maksiat bae sebab naon sebab ilmu Allah mah nurun wa nurullah la yuhda li as. Ilmu Allah moal dibikeun ka jelema tukang nongkon televisi moal dibikeun. Moal dibikeun ilmu Allah ka jelema tukang reidit moal dibikeun. Dina nyahona ge sapoe dua pae ka dituna poho. Maksiat urang tek pae ku ari bisa alfiah, bisa Johar Makmum, bisa mantekeun carita alat. Luhurna cuman jeung samsiah. Lah dina fikihna itu Fathul Mu'in geus diaji bugiah Ibnu Fathul Wahhab pula ituna jamul jaweunang geus meujeuhna yeuh alhamdulillah tepe ku ari leha-leha ke masjid nonton TV bae dirup teh kiai teh terlena ku nonton bakal kawat nasiat bakal ka beladina hayang boga kendaraan ngeridit oh sama atuh kelas akap sama oh, tapi wanita, wanita ngajar genda wanita asana ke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 k
kupilgub. Jadi jeneng teh tukang gitu. Tukang ceramahna. Oh, tim suksesna. Beuki poho, beuki poho, beuki poho, beuki poho. Terlena. Sumbang 100 juta, 200 juta. Asa bangga boga pondok di tingkat menang pamere di gubernur. Pohoan elmuna kajen kuguman. Boro-boro salatna tambah khusus cacak ilmu nage nu zohir melalui lisan bakal poho. Eta kakarak ilmu zohir dong melalui lisan. Pan ilmu teh dua, aya ilmu qalbi, aya ilmu lisan. Ma'rifat ge dua, aya ma'rifat qalbi, aya ma'rifat lisannya. Tah ieu teh nu jurusan sungut we jurusan sungut bakal poho kana. Engke mah asana mubtada jadi nasab. Moal kopal sanang, kebel-kebel mah. Tah eta teh atuh maksiat mah. Poho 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 deh. Oh bakwari urung tu kiai. Lain teu bisa ngaji baheulana, bisa jasa tapi ku maksiat. Oh mau datang ke mama orang Lampung mah teh di Bobonceng. Berat jasa. Aya kiai mah mawasin deh. Kiai mah mawasin deh. Kiai mah mawasin deh. Wau jasa ku lagi ka kiai na wau. Wau, masyaallah. Eta kapangin jalan mau motor, ditupang itu, isi biasa beres, ya kira aing dijawar, mawasin den tolol tak kiai, goblok aing jawara mah tuluy tolol, ini bekerja cari tak kiai, mawasin den blok, masya Allah, nyaho di urang mana cina tak kiai, urang kecamatan Pasar Kemis kiai ini, belah mana paling bejakin gua ini, ya,
Tak eta teh naon eta? Allah turun bagit ngan poho pasti ilmu poho poho poho. Coba dibenerkeun deui ku urang. Lah aing bari mande tobat, ngridit, moal, bang, moal. Nonton TV geus moal aing mah, HP moal aing mah. Hayang geus aing mah pegatan geus aing mah kararipun. Mulai maca Quran, maca selawat, zikir, araya deui teh ilmu. Araya deui teh ilmu teh teh. Cek cek guru teh cek guru ieu geus abdi mun ngecicing di imah engke kumaha aja ilmu teu bisa ibadah bae sing getol ke gaya sorang. Ilmu daratan sorangan asal ibadah ka Gusti Allah berarti ikhlas ibadah bener ilmu mah terang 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 diberean atuh ku Allah kan. Lamun urang teh ibadah leupat ilmu. Eta teh iwan nasuhallam mimma zukir. Parohonya kana ilmu nu dijadikeun talkir bagi dirina anu nu dipatuturkeun nuturkeun Kanjeng Nabi Muhammad dina kitab Taurat apa sebenarnya maksiat membangkang maksiat terus puncakna geus totalna teu percaya ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nasrani mangeranan ka Siti Maryam jeung Kanjeng Nabi Isa alaihi salam padahal sama Rasul Yahudi mangeranana ka Uzair, Uzair teh Ibnullah cakna, Uzair teh anak Allah. Teu percaya ka Kanjeng Nabi teh. Padahal dina kitab Taurat jeung Injil teh aya mun sakira-kira nyana maca nu asli teu tahrif pasti aya jasa. Teh ieu lah ulah kaget lamun ku ari Israel, Israel ieu terus ngebangkang. Ulah kaget sebab baheulana ge peki. Nggak tetep baik terus urang kudu diperangan. Ngan moal eureun perang jeung Israel moal eureun. Engke Irak bakal perang deui terakhir luar biasa. Iran, Turki perang, perang dunia katilu dicabut bakal diacak-acak Baitullah. Eueuh engke mah Baitullah teh. Tah urang tetep baik kudu ka Baitullah wae ulah ka kidul. Tetep baik ka Baitullah. Sanajan geus eueuh Baitullahna tetep tetap kudu kabeh tu ka urutna fawalli wajhaka syatrul masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah artinya cara nak adinya kudu kumaha atuh kudu di dalam Baitullah cara Syekh Nawawi. Syekh Nawawi datang ke Jakarta ka Syekh Mansur atawa ka dia ka Habib Usman keur nyen masjid keuri bae Syekh Nawawi teh ini kurang ke sini sedikit ini udah diukur sekian teh udah diukur melalui ilmu palang iya kurang dikit lagi ini nih kurang ke sini kurang ke utara diukur doi ku Habib Usman teh wih udah ini udah pas ini ya tepak mah eta ditepak ieu aya pundakna tuh Baitullah ya Allah jadi Habib Usman iya ngadu udah dipegolkeun sini jadi kadang ku teh Nawawi mah tuh Baitullah urang geus kikituan mah coba urang kikituan mun aya masjid tuh ini kurang ke sini kenapa tumbang. Ya, beda karomah mah. Mantap tilu masjid di Jakarta. Menang ngaluruskeun Syekh Nawawi Tanara. Ya Allah, ya Rabbi. Aya dua kiblat teh. Tetep menang. Luar biasa Syekh Nawawi mah. Tapi tetep kurang lantaran make ijtihad zon. Zon teh idraku tarok roje. Berarti make dalil. Patokan urang depan tiga garis khatul istiwa. Urang teh tiga garis khatul istiwa janubi. Ari Baitullah tiga garis khatul istiwa shimali. Tinggal robah tante negara urang ti khatul istiwa sakitu bae sama ya robah tante lamun robah manjangan apa mendekan sabara darjat urang tiga garis khatul istiwa teta urang ye kuari ye ka janubi sabara darjat teta tiga garis khatul istiwa ka Mekah jadi aya titik kudratna geus tarik benang lamun Baitullah tiga garis khatul istiwa kebelah simali sabara darjat urang kebelah janubi sabara darjat tarik benang ti geus sekarang mah mending salah saurang orang cikung pakai itu mau benang abak acana dileg-leg rauk hiu dia nyana udah tarik benang dia suka dia ulang sarang tarik benang tehete darjahna baik atu ayalah kitabna takribul maksud eta baik selama garis khatul istiwa teberobak kurang tetep baik pakai aturan khatul istiwa sedangkan wah kita khatul istiwa fil ardi wa madaru itidal fis sama la yatagari ila yaumil kiamat mal robah sama datang ka kiamat robah eta kiamat tuh kasih itu bae sama geus patokanna tinggal tiga garis khatul istiwa sabaraha darjat urang ka dieu
tinggal, tinggal tinggal sabar aja sampai tuloh kan itu. Tata tarik benang, ulantara narik benang hehe. Ngaji, ngaji geliur bubuk. Tarima jadi bae tuturkeun ulama mantak naon atuh. Geus kitabna nu bodoh cara urang cikgu Pak Kiai. Geus bae kitu tuturkeun bae Kiai, ieu nu ngridit TA. Tidak ngaji hehe atuh. Tidak ada gitu, patokan orang tiga ribu empat ratus lima maeng itu nama jadubi kadie. Oh, lamun Baitullah Tasyimali mengantak tek kadie ta ngudurna tetet ya gunung kuari robah Baitullah nanu robah manjangan tiga ribu empat ratus lima atau orang nanu manjangan kaditu ka janubi atau lalu mendekan kadie tinggal sakitu bayar ta. Adapun gusar geser segala tangga segala tuh terus jadi ukuran. Kos kitu mah penting mah zon kurang teh ya 300 sabara darjat eta mah heula satuh. Lantaran ieu teh maka syariat, syariat mah jawab kudu ku syariat deui ngan syariat patali jeung akal atuh kudu aya kita mah darjatna heula. Garis khotulistiwana heula di mana letak urangna sabara darjat di garis khotulistiwa ka janubi kemudian Baitullahna sabara darjat di garis khotulistiwa pasang benang ka ditu babarengan paeh di jalan. Ya jadi artinya biasa-biasa baik, kiai-kiai anu ngararaji masih tenang-tenang baik. Sebab nama ulah-ulah kakarak Baitullah, tolak tilu jadi hiji. Atuh tenang baik, rokok jadi hararam. Ujung-ujung nama, ya kada apa-apa kecuali yang hamil, tolong. Itu mau hamil, membor-bor mau hamil, mau hamil jadi tengara rokok. Ayo ngekir carita hukum. Nah, artinya orang mah tenang-tenang baik, biasa baik. Kalem-kalem baik, nonton baik bilang. Tenang, kalau kau saya ngambang kalem. Macam-macam di akhir zaman macam aku lagi. Ji, atu kulantaran tu ayah janggotan baik punya nak ditarikan. Apa-apaan kamu gak ada janggot? Gak bagus itu. Islam harus pakai janggot. Gula bagus. Dongeng kak, itu tu ceramah. Atu tu ceramah tu ada. Yang ceramah-ceramah. Itu ceri, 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 ceri. Wati kahartio dia kuaikin. Kahartio ditanya, nih, tadi kula ceramah saya cerit. Kula nama kahartio jago cerit. Kula ingat gembel-gembel nulengit. Percis, jangkotan kiai kena. Pesial, sebenarnya. Bukan teh kahartio orang yang jangkot aing. Tung-tung nak kos kita, teknik bermasalah aing. Jangkot ayah urup ini. Berapa yang main? Dah, lihat kuali mah jangkot. Ya, kumis pegas. Ayah kumis ayah janggot ayah ceramah cerita tak kebenaran ini ayah beda ini cerita hebat cerita bener banget ini kemarin cerita arti jasa nyarai kuna inget gak salah kibahala kumis dan janggot amu malam jasa kakuna siap ayo bener nah cekin ayah cekin ayah dia sudah pakai kumis sudah pakai janggot ayah namanya polos promo ayah namanya. Ramahnya nak ayah dari tadi ini dicari kebenaran. Tanya dari kau ini, ini caknya lagi sepeda, ini mana sebuah jangkauan hukum tanya mana. Berarti nggak sekarat jasa mereka. Ini ya dari kekarat jasa tanah orang lain, kau nawan asal lo gabus yang nanti. Beres ya caknya itu, tolol kabeh. Wah, yang mana yang kalem pun juga mau beres kabeh. Saya urusan janggot bae jadi masalah urusan ngaji bae urang kepepetanna masing-masing kudu aya seragam segala rupa moal beres sama nu kok kitu mah tuh iyalah wa nasuhallum mimma zikir pohon teti-teti kulantaran maksiat mendak ibere ku Gusti Allah Kangjeng Nabi wala tazalu طَالِعٌ وَرَاقِبٌ مِنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ مُحَمَّد مَلَرَنَ أَيِّن بَكَالَ بَكَال جَلَاس كَانَ خِيَانَات
di golongan Bani Israel walereun-ereun ngabubar perjanjian selain dari perjanjian ge bakal loba deui anu diudar yakni ku teresep-teresep najin teu percaya ka anjeun bakal mensuat ke pembangkangna men internasional di Denmark anu nyarekanan Kangjeng Nabi geus aya 3 lobana di Inggris timbul deui di Amerika loba jasa. Ulah kaget lantaran dina Al-Qur'an geus dijelaskeun wala tazalu tattaliu bakal muncul kadeuleu ku anjeun jelema pengkhianat nu gede dah kepalana nu laleutik terus bae melalui karikatur melalui ucapan melalui tingkah dan lain sebagainya ulah kaget illa qalilam minhum tetap kecuali aya saeutik anu nurut ka Kanjeng di antarana Abdullah bin Salam seorang Yahudi geledegan tetep imannya na ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuari ge Yahudi-Yahudi di Amerika loba jasa teh lamun urang ningali kana ukuran-ukuran kitu anu ngabangkang tapi tetep loba walaupun lamun secara dunia secara negara saeutik tapi secara anu ngabangkang aya bae nu iman jelema balalik di Irak orang Amerika nyana nyaritakeun keberadaan di Irak loba nu asup Islam perorangan keluarga itu keneh di Jerman kitu keneh di Belanda matak teureun-eureun boro di negara-negara anu mayoritas Islam cacakan di negara Amerika ge aya nu berusaha deuk nyieun masjid di Jerman aya nu berusaha deuk nyieun masjid jeung majelis taklim di Jepang kitu keneh baleuneun tamat terus kitu nah ngan ieu ulah kaget wala tazalu anjin Muhammad mual eureun-eureun tatalihu neuleu jelas ala qainatin ka anu ngahianat di golongan Bani Israel Yahudi Nasrani ka anjeun illa qalilam minhum kecuali saeutik nah wari mah kieu bae alternatif paling selamat fa'fu anhum wasfah hampura bae ngabalieur bae tentremkeun bae hate anjeun anjeun boga pagawean jeung tingkah ngahampura nentremke ngabalir tinu karariku dina harti anjeun-anjeun dakwah islamnya tegakeun agama jamual eureun-eureun nu ngabangkang keun bae nyana-nyana ulah mimilu ngageser keuheul keterlaluan kemudian potina itu pagawean seranak ulah terus dakwah sabilil lillahi kalimatillah adapun eta nu ngabangkang ke nyana-nyana urang-urang taklam disebut itu fa'fu wasfah ngilahkeun tentrem sebab kitu teh ngaranna gawe bagus sedengkeun Gusti Allah innallaha yuhibbul muhsinin saenyana Allah resepeun pisan ka mujin ka hadean kitu teh ente kan eta ke sekup internasional dunia ke sekup daletik skala urang jadi ustad ya syukur mimpin masyarakat se-RT atau se-KRW-an ayo terus aya jelema anu ngabangkang-bangkang nya teh mangga nyangakeun ka Gusti Allah nyana-nyana urang-urang ulah aja heureun imah kakara diomong teh diwalah ustad-ustad teh omong sagala bet yeuh sagala naon awas siap wae kakara diawas-awas lagi geus heureun aing mual-mual ka masjid Ulah tenang bae hayu bae. Urang skalana ye skupna ye ka kabupaten ye terus bae. Pasti gasa loba nu tersepan pasti bolong ka urang ka Kanjeng Nabi ge kos kitu. Pangpangiarat kelas kakap di urang mah bareng mah kelas kakap petek bareng. Oh masalah ge. Hayu bae urang-urang nyana-nyana ke karasana mah paeh di akhirat. Urang anu terus dakwah teh nu diseungseurikeun nyana. Tujuh orang sih anu nyingserikeun aingnya tuh bagian sih atuh ngepul. Hah, ya ha. Ai kiai de ka mana? Aing mah sor ka Firdaus. Milu atuh kula. Oh, kaulana geus sih ngabangkang tukang ngadu koto. Layak aing kecuali sia baheula meresit ka aing. Kayak kuari mah urang nyeri hate dan lain sebagainya. Kajet, sing gede hate mantap
ngadua ka Allah minta ditegerkeun iman Islam, minta ditegerkeun wawanen ka Gusti Allah, minta ditegerkeun ye hate teh sajeun teuing anu teu resepeun jeung sajarwana. Nyana urang ulahareun terus mah ke karasana mah tah urang teh ngantep kitu teh ya ka jelema nu ngabangkan urang ngembangkeun agama tukang main gapleh gregeteun ka urang pati ngomongkeun urang kajeun tapaku was-was teh kajeun. Pasti orang nyinggung tukang adu kotok, gergetin ke orang. Pak, puas, Pak, anu kajin. Tak, Pak, putih, hampura, ngabalir, kajin. Kajin, urang. Kok mau balik merem, kalau misalnya. Tolol lah yang diberemah yang merem. Itu sih gitu jadi kiai. Kajin, disinggung-singgung punya, mah. Bangsa kaum moderat, bangkain sebagainya. Kajin, nyana, leg-leg kusia. Kamodernan sia leg-leg ku sia aing mah tetep bae deuk nuturkeun Al-Qur'anul Karim jeung hadis Kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geus diuraykeun ku ulama sabodo daek teu kajeun aing mah ieu bae pokona mah paku antum kajeun nyana urang-urang tah kos kitu tah tah urang teh teu ditolerir ku masyarakat lantaran urang mah kejem teuing bawana teh jadi kitu heurat kajeun. Pas kitu mah paku antepkeun nyana urang-urang. Urang hirup nu sugih titah ngazakat, pan nu sugih pageulana gregetan ka urang. Paku antum geus tah kajeun nyana ke karasana mah geus di akhirat. Urang ngajeunkeun kitu teh ya, eta teh ihsan. Sedengkeun nyeun ihsan teh Allah resepeun. Innallaha yuhibbul muhsinin. Tak kanjeng Nabi ge dibere konsep ku Gusti Allah Bapa anu masak Muhammad antep nyana anjeun sok terus lain teh nyao ieu nya ge Taurat jeung Injil lagi baca ku nyana diturunkeun ja eta mah sakadar asup doang dengki doang ta mah Bapa anu antep ge nyana urang terus kanjeng Nabi tegar da ieulah konsep ku Gusti Allah dibere konsep ka kanjeng Nabi khususna umumna jang para pemimpin-pemimpin agama Islam. Urang tak kudu paku anhum waspa innallaha yuhibbul muhsin. Mudah-mudahan urang kebehan dibere kuat ku Gusti Allah, dibere teger ku Gusti Allah, dibere luhur agama urang, dibere kuat agama urang sehingga urang diselametkeun ku Gusti Allah. Dibarokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين بارك وسلم ورضي الله تعالى عن سادتنا أبي سيدنا رسول الله أجمعين يا الله يا رب العالمين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيق ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله Oh,